mungkin si Bapak Jos. Nuhun ditampi ku kaula. Aya pikir saya naon ye Khaden Banteng. Khaden Banteng ya. Aya naon-naon diteungeulan ku Asep Banteng. Percaya ka si Asep. Percaya, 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 percaya. Mi nelayan ge mi macam-macam. Bili aya nu macam-macam sok. Asep Banteng Udin Batak aya. Oh iya. Nang pelek aya. Yan Tobadak aya. Iya. Ari Batak. Wah, Ari Pelek. Aya Darya Owner Deal aya. Iya. Aya toh. Sembabak toh. Kasangakeun. Nuhun nuhun nuhun. Percaya. Aya naon nya da, Kang? Aji muni bau jengkol aja teh. Katakan aja. Aya. Nangis kadahar naon eta teh atuh. Emane ngajak kadahar jengkol geus ngakanaon udang. Udang jauh makan udang bau jengkol. Kapan dicampur? Udang jengkol. Jeung kuda laut. Ya hajur ge si Bapak Gus sih. Hak nuhun nuhun nuhun. Mangga aya pikir saya naon we Gus sih? Jeung capek kra aya meeting. Sore ram anak yang manis, anak manis janganlah dibunuh. Kalau dibunuh silakan urang bakal dibui. Homo aya cinta segitiga. Siang lagu batur nepi ka diruk sakit tu. Lagu cinta segitiga teh. Lagu naon nepi teh? Lagu toka-toka. Aimane bisa ka lagu? Bisa cincok. Cingelet deng delet deng tumilar itu mah, tumilar itu mah, tumilar itu mah. Coba rupa-rupa siapa mau kejeng boneka cantik jadi ainge nyaho zaman Elia Kadam, zaman Elia Kadam, oh zaman Deli Suryani, oh kadampet, kadampet atuh zaman aya pikir saeun nyaon bulan Gusti kieu bewarakeun ka batur-batur sampean. Yen kaula ayeuna teh lunta deui ningahkeun ieu nagara. Oh oh oh. Oh ketahuan. Oh oh oh. Ketahuan. Pacaran lagi. Pacaran lagi. Dengan si ayah. Dengan si ayah. Si ayah sakit. Karena pacarnya kawin lagi. Asal ceweknya. Asal ceweknya. Mereka mana tuh cerita kisah teh? Kawin nanti muni teu beja-beja. Pantes geuning teu beja-beja teh da geuning goreng patu. Sampean apa? Si Bima nepi kadanget ayeuna teh eueuh pakarang anu teurang. Wah, leres. Leres Gusti ampun eta awak si Bima. Oh, keris teu metu. Abdi kamari si keneh aya senjata anyar surulit ngaranna. Surulit mereunya mun surulit. Mane apa? Surulit. Apa? Naon? Di mana jelema aya goreng hatene teh surulit. Eta mah sarulit atuh goblok. Eta mah atuh. Kabina-bina teuing. Bodoh teh. Hayu sarulit mah di mana aya nu rame geuning sarulit. Sarurang. Suit eta mah suit. Hayu suit mah ieu anu beulah biwirna. Hayu sia.
Eta mah saung, eta mah saung. Eta mah rarengat teh. Saung eta. Hai saung mah di mana usum hujan sok jaradi gini di kebon sampe. Suung. Suung eta mah beribu. Geus teh kapan ikut gunya pindah deuing. Hai suung mah di mana eueuh naon-naon. Suung. Suung. Jadi hei suung mah jalan cai gini kebaturan got kulubung kulubung teh mah beulah jauh kulubung hei kulubung mah geuning di pamajikan urang ge aya geus tong diomongkeun teh mah. Eta mah Sumarni tah ku aya si Bima teh teurak ku pakarang teh nya aya beja tilu meunang dipersaya. Loh eta sing atuh Gusti kulan da abdi mah parantos beak dengkap ku saha teh ka Bapak Yusuf Effendi abdi cekeng eta namut keris dipasihkan ku anjeuna dengan ditode-tode teh keurisna kalah potong teu mampu abdi anu ngagenjian nya teu mampu naon banyak keris dipake nuteuk potong naon eh kitu mane keris teh keris mah lain panyakit ning kana beungeut sok narokno keris keris jauh-jauh atuh ya keris keris mah sok dirujak. Hiris sama lamun hiris di harudung eta mah tiris atuh ya teh geus tiris hay tiris mah pan sok di jero kulkas tiis tiis da kudu bisa ngabedakeun atuh hay tiis mah di mana ngabodor teu rame eta tiis pisan ah eta mah teu jari we teh mah. Jadi wayahna kaula rek ningalkeun deui ieu nagara jeung lanceuk kaula. Oh sareng Nen Patih. Ya. Lumuhun. Kumaha cenah saur Endang Patih teh? Aduh, teuing saur Cut Memey teh kumaha? Rek usaha bareng gawe jeung kaula. Gawe bareng. Dek kaula koalisi. Sae. Beres koalisi mah. Sugan. Benang sabab lamun teu dibabuk ku layang jamu sekali musada jigana yakin ratusan tahun oge moal teurak dibabuk ku naon cenah disabuk dibabuk heula huluna ku Gusti Juwana Juwana layang jamu sekali musada jamu sakeun Gusti Jati. Oh, nyalakeun batu da maneh nu kitu mah. Suara aku dulu agak sayang. Baralaga lah. Baralaga banyak adat, banyak gaya. Dupi eta layang jamu sanu bieu teh di mana ayana? Layang jamu sekali musada teh. Tah, kali musada. Di mana? Ayana teh di Amarta di dulurna kene. Amir. Oh. Saha nu kagunganna teh Yudhistira Raja Amarta Yudhistira mah atuh eta mah di rumah sakit di Cimahi Dustira teh mah atuh sia teh eta teh ngaran rajana Amarta di eta pisan pusaka teh hayana aduh teu kedah sareng abdi teu wayahna nagara tungguan wayahna si Bima tungguan beusi gencar. Wah, ai perkawis nungguan si Bima mah aplusan bulan Gusti. Aplusan. Aplusan bae sajam sewa. Kumaha kungsi dibere dahar daek dihakan ku si Bima? Teu daekeun Gusti dipasihan roti. Kalah di alung. Kalah di sepak. Hamburger diantep. Diantep kulkas. Eta oge ku abdi dipasihan fried chicken. Beak chef chef nama nanging sana iku si Bima usaha ku anak abdi we.
di bare martabak kira ke pamajikan anak. Jadi gegerungan si Bima teh bari tapak bari puasa manehna teu nginum teu daang. Teu daang teh dedak. Laga mana teteh sia? Sudah deh. Lagam surah. Najis deh ka euy. Jambang kulon da mah. Jambang kulon rezeki. Kadupanak itu. Baru. Di mana mah deun? Oh, beujeung dek. Teu panggi. Ngeuy. Wayahna tungguan diri. Saat cara kula datang mudah-mudahan weh eta layang jamu sakali musana teh bisa kabawa. Dadahan mesti doa anak geun abdi engke. Rek maca gedong dhuwur kali siamu. Iya. Batur mah maca Yasin siamu maca gedong dhuwur. Kumaing eh. Paingan siamu da kitu wae da kalakuanana. Paingan tiba heula teu payu-payu dagang lotek. Bisi aya siku sululuk gelak mau ngamuk gajah meta wayahna. Jaga Cimbeureuh. Tingkatkeun, ronjatkeun. Mangga Gusti da upami dipersanten mah. Nini abdi sareng aki abdi incu sadayana parantos gempar. Panyakitna anu DBD. Flu burung. Flu babi. Anu flu tulang. Anu cikungunya. Aya pangap cap panyakit cikungunya tong boro cicunyunya si jagrage aya. Aduh. Nyaan Gusti anu nyeri panon teu cageur-cageur. Can kecing manis. Iya, panyakit kastrol. Kolesterol beureun. Sia teh kastrol. Nah, aya asam urat nyaluk. Tah kitu kulan Gusti nyeri eteung aya. Muntaber. Panyakit oneng. Oneng. Diabetes. Panyakit tiper. Oneng. Panyakit oneng mah waduk. Panyakit liver. Nu bener. Heeh. Aya panyakit liver. Aya. Lain liver mah anu ngajaga gawang aya main bola eta mah kiper. Kiper. Sia. Aya kiper mah anu teu percaya ka pangeran, kapir. Kapir. Eta mah belegu. Lain jauh-jauh atuh. Kana kiper kana kapir. Dipaksa. Alah. Sakitu wayahna. Saya mangga Gusti ku abdi bade dilaksanakeun ieu panjen. Wayahna bral lumampah. Jaga si Bima jeung jaga ieu nagara bisi aya hal anu teu diharepkeun. Oh, polotot teh. Aling. Aling bere jalan. Tong ngahalangan jalan aing anu rek teu heula init. Kadinya jalanna. Bade ka dieu mangga. Malibir tak ka sisi aya atuh. Kagawir euy. Balong geus. Balong. Walungan. Ka diri apun den. Lain lega-lega jalan teh. Jumuhun kulan Gusti mangga diestokeun ku abdi mudah-mudahan nu bade angkat ka luar nagara cing tiasa mulih deui ka nagara kaula kalayan hasil anu mecekin. Ya. Abdi oge bade permios kulan Gusti. Nanging abdi teh nyuhunkeun saminggu mah bade cuti heula. Naon maneh? Bade nepungan ka Bogo. Boga maneh ka Bogo? Boga ka Bogo jauh.
mentas laut leweng gunung. Tapi apa tu bingung, cukup halau na telepon. Pulau Kuring di Pulau Jawa, maneh na teh di Ciiratun. Pulau Jawa kene belum. Boga ka bogo deukeut kahalangan ku jalan raya. Tapi ape teu bingung, cukup siligupai dina jandela. Urang silik icepat. Cukup keren gambar. Dadali manting di peuting. Yang kangus ai lagu rupa-rupa eta ku jeung salah teh jeung tarik deui kalakuan tuh aya naon urang teh naon jo huhu. Dulur-dulur aya naon baraya nyuk-cruk-nyuk-cruk suku gunung nyuk-cruk-nyuk-cruk tuturubun suku-suku burung duku ngajuk-juk lembur ngajuk-juk lembur batur suku gunung cupu bledug bledug burung bledug tidak gor aya bom. Hese kaituna. Alah. Lain. Urang sararea kudu bener-bener ngajaga lemur. Sabab lamun teu kitu, urang sararea bakal kacolongan. Kacolongan ku jelema oknum-oknum anu masih kene diarudum. Anasir-anasir masih kene balawiri. Lamun kacolongan teh mah urang yakin bakal menang teguran ti dunungan heuh. Ye cucungik buuk meuni baung kieu. Oh.
abdi mah hoyong eta. Bari neangan ieu, bari neangan hakanya, da aing mah hakanya teh bancet. Kabeuki teh kakara uing nikmat dahar lamun geus ngadahar bancet. Pangawasa anak sok kasasarnya lampah anak anak sok kasasar anaknya kasasarnya lampah nafsu mata kaduhung lagu naon dari akang anak hari ini kan itu bisa jajalan alah lagu sungsang jadi lain saja jalan hari ringan Kang Wani kawas nuker ngebang berangken beda teman aku sepanjangan ngebang berangken hati dek teh nah ono ke ngebang berangken hati akang bapak dewe kapuragaan kenapa nyawa Tudah mangpun bapak parantos sasasi setengah naon panyawat nari akang hai mimiti nama hareeng atel juru soca dina jurus socana teh kawas turuwisan mimiti nama ayeuna teh geus sagede duegan geus ngimbangan kepala orang moal tumor mah kitu heuh nyata meureun anu disebut tumor teh ya. Tumor anas tumor ganas eta teh aing lamun tuh koceak weng oh datang tos akang atuh 10 dinten ieu parantos teh lebet naon-naon cai oge diburakeun deui. Ayeuna teh. Boa-boanya. Teu bisa mapah eta teh pun bapa teh. Oh nyatang tos aya socak ka. Jerit teh cing cenah jang. Kumaha cenah sarua? Geus dipopokan mah ku naon-naon ku dewek teh. Tak popokan ku surawung sugan kan. Dipopokan ku daun paria. Walah supaya tiis. Supaya tiis malah meureun eta mah nu jahil ka aing. Kumaha kan? Cing cenah bapa mana teh popokan ku timuning. Dilaksanakeun ku dewek teh. Heuh aitaeun lain. Wah kalah buruk. Ada kokotor eta teh mah kan. Oh nya teh kitu. Cing merulukan karbit. Teuing meureunan ku sigareng basa kamari basa dina muludan. Kumaha ku sigareng ka? Da sigareng mah percayaan keneh gining. Oh, ari manehna mah bener. Pusaka keris baheula teh di mandian cak-celak. Dikosok dikecelakeun ngeuna ci soca bapa. Atuhnya heueuh da panyakit meureun teh mah. Keris kotor komo baheulana meureunan ngaran-ngaran keris keur maehan batur. Oh, karaha. Diracun heula ayeuna dicak-celakeun ngeuna panon. Weh, untung teu lolong geus. Nah, eta loba mitos kitu teh jelema. Heeh. Baheula kitu sia teh da ayeuna mah geus jaman kamajuan. Jaman canggih. Heeh. Jaman kamajuan atuh ayeuna. Teu kudu kitu. Dokter we. Nya. Nya bener kan?
modern lain nama. Oh, ada pikiran oke okay, boleh kudu modern orang teh hirup teh kudu adaptasi jeung apresiasi atuh puku kudu ningkat informasi geus loba ayeuna mah boh media cetak elektronik boh media cetak geus nyebar ya ku teu meunang beja bener nya asal urang ngaweuleukeun urang teh ieu loba animisme dina jaman modern ye oh nyata kitu heeh burung ah kasida wala ka dieu kitu nya sok atuh kang urang hiburan ieu ngahibur panganten ayeuna panganten dihibur cina ku wayang golek enjing panuangi enjing mah ngahibur anjeun ngawayang kulit sae urang doakeun ku urang cina dina kakiatan amin lahirna batina heuh kadenah kitu dah alah sok ah sok yang wani bete kan nutupkeun di sagoong deui. Lagu kenal. Dewe ge apa? Lagu pupulena bete. Ah nya eta atuh geus teu nyaho di ngeunah bangsa urang. Geus ngarasaan we. Aingan jadi hargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Paingan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ada bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Bener. Ulah wae nyalahkeun batur. Ora batur gini kan. Ihdina syirotol mustaqim. Naon teteh Kang? Eta teh unggal salat diomongkeun dina Fatihah. Moho. Hartina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng nu matak di mana siling silaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Da pangeran mah mere beja teh lalempeng anu mengko teh sia. Paingan coba cilaka tuh hai ku pangeran geus disadiakeun jalan nu lempeng geus sia mah rengkol wae nya puguh ti kebrus bener
aduh amin salamun ibu gawe celaka bisa diaken rahmat ditulisan dina tongong truk utamakan selamat dina tongong truk jelas temannya nyelap teman ai supirna balanga mah ngarep ku sirup anger celaka eta utamakan selamat memilu nongeng ni dai Allah mah maha dina sagalana maha adil kabeh oge dirizkian nu iman nu teu iman oge bener contohna urang boga balong kumaha wur weh eta parablauk teh dikabalongkeun tanu dibalong teh urang teh maksud teh pan marablauk emas mujair milungakan impun impun milungakan kaburui-burui kakeyep-keyep milungakan bener orai kadut oge milungakan ngilu malah nu diparaban ku urang teh orai kadut teh ngahakan deui teh kana diparaban ku urang bener kabeh milungakan tapi di mana dibedahkeun engke kumaha dipisahkeun pan kun boga na tah ieu mah meureun lauk emas simpen aja di ditu iya lauk emas alihkeun ka dieu tah ieu mah mujair tah ieu mah orai kadut si podaran teh mah atawa ieu mah keuyeup tah ieu mah keuyeup tah dikitu sia yoh akhir dina pagawean teh bener kan ya ai rezeki mah ngilu dahar ngilu di dunia mah dahar kabeh oge baro-baro kitu sesat nu mata kumaha atuh sangkan ulah ulah urang ulah dijejek engke di akhir ulah dipekprek engke di akhir ti ayeuna kocorkeun deui tah rezeki teh lamun urang meunang rezeki sok jakatan 2,5% saat sana dibikin ke anak yang pemajikan ku urang ku pamimpinna ku lalaki nyaeta bagikeun heula jakatan bersihan heula kakara bikin ke anak yang pemajikan hartina eta anak yang pemajikan teh teu diracun disalametkeun itulah lalaki nu bijaksana arrijalu qawwamuna ala nisa'i ari paming ai lalaki teh pamimpin ti eta awewe tuh nu matak panggede-gedena ibadah teh maraban anak jeung pamajikan ku rejeki anu halal bener kan saeungeusna ka pamajikan kocorkeun eta rejeki teh ka dulur anu teu mampu ka dulur ka tetangga saeungeusna ka dulur tuluy tetangga sanggeus tetangga tuluy kanulian disebutna sedekah jariah ka masjid mah nya anu baramaen mah mun mana moal rugi geus sok salamet teh nu aya sabab urang barang bere teh teu beda ti urang maledogeun bal kana tembok bledug bledag deui ka urang jadi syakur pagawean urang boh hade boh gorengna bakal balik deui ka urang contohna makan urang keur cicing di sisi jalan. Cing. Aya jelema anu ngaliwat. Cek urang teh ka mana goblok? Kumaha temalna teh? Lain ditembak tak goblok anu dikaluarkeun ku urang teh balik deui ka urang. Eta anu ngaliwat teh malik ka urang nyamperkeun jekuk we. Kana beungeut urang tak goblok nu tadi teh balik deui tak kana sok ngiru. Teu jaga-jaga teuing. Teu jaga-jaga teuing. Si orang kumaha amal perbuatan cek pangeran oge sanajan sagede siki sasawit bakal karasa deui bakal kasampeur deui bener nu mata kumaha atuh carana qad aflaha man jakaha bagja pisan keur manusa anu geus bisa ngabersihkeun hatena ulah aya eta kan ditemal deui ku hadis khairunas anfa'u minanas panghade-hadena jelema anu mawa manfaat deui ka jelema. Duh, eta pada panulisken teh Kang Wani. Teh pikir. Perlu dicatet. Perlu dicatet ayeuna si lalain gamelan-gamelan dalang. Si lain mah kari ini tungku bari ini di mobilan. Di mobilan pikiran modal. Teu mikiran modal sia mah. Kari ini timah deuh. Bere dahar kuru hajat ayeuna aing ngiga ngahibur di dieu ku sia dipegatkeun eta teh sarua jeung megatkeun ti koro.
hambok lintu. Si orang geus teu diri. Ngawiwirang batur sia teh. Si orang geus teu bisa dibanyolan. Menggorengkan ka sesama hirup. Ulah kitu pinggir mah. Amuah. Jangan menjatuhkan nama baik saya. Masa kali-kali deh ya nama Ari ah. Sugan teh moal ngambek tadi namanya. Ah, teu ngambek aing mah ngabejaan. Di dunya mah saling wasiatan. Mapatahan. Sabab ciri na manusia cek Allah pangandikan Allah ciri na manusia teh anu kersa dipapatahan jeng kersa mapatahan tak eta ciri na manusia tak lamun tek itu rametu bayangkan kusya darajat manusia bisa jajarkan jeng rametu ku Allah bongan saha bongan urang kene bongan bangkong kacahi tadi manikun bongan hirup para rohong pas ini tadi jadikun nya bener ya. Bangkong di kokorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong ti tukang kana janji teu bisa nepati tuh dengekeun papatah kolot karasa bener aya nama ceuk da sabenerna mah euy unga-unga suku oge boga bahasa anu karasa ku dirina boga ciri nu mandiri boga ciri nu mandiri boga budayana masing-masing nya bener pasea soteh jelema kulantaran beda basa. Oh beda basanya kan contohna ieu mah di urang teh aya basa Sunda jeung basa Indonesia. Indonesia basa daerah ari uyah bahasa naon teh bahasa Sunda. Bahasa Sunda ai garam bahasa Indonesia tah di lemur aya nu teu apal hiji awewe teu apal kana bahasa Indonesia da kurang gaul teh TV radio gitu boga kurung batok masak tanitah ka anakna cing kuat ai anakna pinter bahasa Indonesia dan digawena di Jakarta jo di toko beusi ma ini pasakan pakai garam ulah ujang beusi bapa sia teu beukeun mending pakai uyah padahal eta kene padahal garam jeung uyah teh eta kene eta kene eta di lingkungan keluarga di lingkungan keluarga apa aya kene nu belenggu hitungan keluarga geus pekia-kia berapa yang urang cokot bahasa urang yang bahasa itu tapi urang cokot barangna da barangna mah sarua eta kene kumaha kang Malik Yaumidin maksudna sinsok hartikeun Malik Yaumidin nu ngaratuan dipoe a akhir atawa nu ngarajaan dipoe a akhir Malik Yaumidin teh eta hartina teh kitu di urang-urang Sunda boga karuhun baheula nepi ka jadi kayakinan dina dirina nya eta Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. Ai Prabu ka saha? Karaja. Karaja. Hah? Karaja Prabu mah. Da Siliwangi mah eta mah pagawean, sili seungitan, sili pajukeun teuing saha ngaranna mah? Gelar. Gelar. Jadi ai Prabu ka saha? Karaja. Karaja. Aina Malik Yaumidin nu ngarajaan di poe akhir. Hah? Ai memeh Malik Yaumidin naon? Iya kana bodoh. Ah teu bisa, lain. Memeh Malik Yaumidin mah Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ar-Rahmani Ar-Rahim Malik Yaumidin. Ai Ar-Rahmani Ar-Rahim naon hartina? Acak akan. Welas jeung asih. Welas jeung asih. Ai moto Siliwangi naon? Welas asih. Sili asa, sili asu, sili asli. Gini kata barangna mah anger eta. Bahasana wungkuh anak. Bahasana nu beda teh. Beda sebutan. Dina bahasa dina beda teh. Kaul si anak. Peh jelema anu sili asa, sili asu, sili asi dawuh Rasul nalika bade maot, he para sahabat lamun hayang panggih jeung kami di mana aya jelema anu geus nyaahan ka fakir miskin tah kami aya di dinya. Oh, maksudna kumaha ceuk Prabu Siliwangi? Lamun hayang panggih jeung aing. Ya. Di mana jelema geus sili asa, sili asu, sili asih tang aing aya di dinya. Hari ieu gerebeg teh kasurupan ku Prabu Siliwangi hayang nog jurig teh mah. Hayang deumegan nya kan.
tak surupkeun eta welas jeung asih teh tak eta kasurupan ku Prabu Siliwangi nyaahan deudeuhan tak eta kasurupan ku Prabu Siliwangi si ngancik dina diri sarua jeung patihah tadi lamun nyokot barangna. Oh bener brai panon poe ti beulah wetan ceuk urang Sunda teh mah ceuk urang Arabna teuing ceuk urang Sunda hafal ieu batu dialungkeun kana cai kecemplung ceuk urang Sunda kecemplung soteh ai ceuk urang Inggris atawa kecemplung bari uli teuing buat teuing ceuk urang Inggris mah kucuk barangna mah eta kene euy kunaon make pasea sabab ieu dunya sakilobana anu pinuh ku bangsa anu pinuh ku manusia anu beda-beda bangsa aya nu saruana. Oh eta naon rasa pek tanyakeun ka urang Inggris aya rasa uyah kumaha asin pasti asin pasti pasti aya urang Irian ieu mah urang Afrika weh panggoreng patutna nya asin bareng asin sarua asin aya gula amis tuh nu matak alung ayakeun manusia di alam dunya aya nu rekep dengdeng papak sarua sajajar pajajaran disebutna. Oh eta rasa teh sarua bener sarua eta mah tunggal cokot mah sarua na we atuh nya kemenangan perbedaan ulah perbedaan ya kan bener ulah dina soal perbedaanana persamaanana ieu mah pasea grepek antara nu pegek jeung nu mancung. Padahal eta kene sesebutan ana mah. Padahal eta kene malah ceuk anekdotna ieu mah ceuk anekdotna. Heh? Naon ceuk anekdot? Cenah waktu nyieun urang Afrika mah cenah pangeran teh harita teh keur ngalewos heula jadi we tutung. Aya anu baru leh. Harita teh teu percaya cenah dijahit we, murukana geus asak. Tak anu geus asak mah urang Sunda. Hideung hideung teuing teu. Mantap sawo mateng disebut teh. Tuh. Jadi pegek teuing teu, mancung teuing teu. Tanu matak lamun aya urang Sunda anu pegek teuing ta eta teh tong diaku. Tong diaku urang Sunda. Aduh ampun. Pange ulah. Wangi banget. Ah, tahajud. Nya bener Kang hayang bejakin ka padada. Ayo ampun tah kitu euy jadi atuh kumaha sok bersihkeun hate hate bersihkeun bersihan hate urang bersihan baju geuteu tanya bener Kang kudu bersih dewek mah kitu sok teh ngabejaan aya ka si lain ngelingan ngelingan urang kamandinaan jadi urang teh balik lalajo teh ulah nepi ka polos ngan seuri wungkul tapi kudu nambahan ilmu sakur perkara nu datang kana diri urang boh nu kadenge boh nu katingali lamun teu jadi ilmu rugi rugi aja bawaan balik cekolot tuh tak iya dongeng iya teh mudah-mudahan wae cing jadi bahan peledak bahan bahan pikiran bahan pikiran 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 pikir kasalametan urang tidunya ayeuna kulantaran dina agama mah ku beda-bedana geura sok sanajan barisa agama beda-beda aliran beda aliran ngan anu leuwih bahaya pisan aya aliran anu teu satuju kana maksud tujuan pamarentah jeung rek ngabrontak lumatak ka dulur-dulur nu di kampung bisi aya jelema anu datangna make pakaian-pakaian jiga religius jiga ya jiga ya kade jiga ya jiga heueuh manehna teh orang-orang religius mung wawuh tah jeung tatangga asupna ka kampung teh sisulumputan cing dicuriga ku urang kudu aya curiga kudu bisi ieu mah bisi kajadian cara nu geus-geus bisi jadi mamala bisi jadi mamala ka urang-urang kene. Ya. Jadi tamu teh wajib lapor teh di dinya. 1 kali 24 jam. Naon 24 jam teh wajib lapar. Lapor. Ayo lapor. Lapor pege. Kudu diket kudu diketahui. Bae dicarekan pege kudu mancung mah. Bener Kang, waspada. Ya sabenerna mah lamun boga salaki kasih eta musibah.
Nah, awak yang sebut musibah. Ah, musibah eh. Lah jelema mah urang atuh. Tapi nu matak lamun aya awewe anu nuturkeun ka jelema anu model kitu, wah eta mah kapeureungpeunan. Sarua jeung boga salaki ka jari kene kan. Heuh, meureun eta mah rek ngawayahnakeun maneh keuneh sina meureun itung-itung boga salaki ka nyiru. Kan sok nyeri abdi menukaran itu sekarang eh sok nyeri abdi nukaran itu sekarang harus milik tak gitu euy saya ah anu penting mah urang saling doa keuneu nya amin kitu teh euy saya ulah sakali-kali deui teu ngeureuyan dewek nya. Omaha moal Kang Ayeuna. Isin ku Bapak Wahyu Effendi jeung isin biji kolot anu daek tutulung kana butuh talang kana susah teh eta anu tanpa pamrih. Isin ku Pak RT. Isin ku Pak RT kan. Isin atuh ku Pak RT. Nya. Ku Eyang Atin. Wasir nasib ibu nenahnya. Naon? Pek siapa? Khawatir nasib ibu nenah. Oh khawatir ku pamajikan dewek ku ngapoy nganu kur ngejo maraban semah anu pegek. Alah ka seniman seniwati nu aya di dieu sok cenya tingkatkeun ah kreativitas urang teh kreativitasna kan nya bersatu. Dina seni urang kudu bersatu bebarengan hayang saling pajukeun. Nya paya kaya kleungeun teh pan urang teh. Kumaha carana saling pajukeun ka model dewek ayeuna? Maak Kang. Dewek mah emung narima murah ngadalang. Naha ari Akang? Heuh anu leutik teh kumaha payuna sok lamun dewek disaruakeun? Heuh kira kabagianana Kang nya. Kabeh kabagian sarerea. Ameh rata. Nya, keun bae aing mah sa bulan 5 panggung oge. Asa anu 100 jutaan. Bener. Kitu. 4 jutaan pek. Duit gede tatakan. Pek nu 2 juta setengah mah ka Pak Asep Teruna. Alah, sama kana. Sugan balik ka wayang TBC. Lain ngawayang meneh mah sorangan 2 juta setengah teh. Heuh, ngam sehat. Heuh, kitu. Atina naon eh hirup mah? Mah weh. Heuh. Rupa-rupa cara hirup mah. Mudah-mudahan kapayun di sini tiasa tepanggeundeuy urang sarerehanya. Amin Kang. Amin. Heeh. Alah. Di sini ieu sing pajeng dia. Hei. Mani karareungeun sora naon? Naon? Sora. Mun nya di nu kieu aya sora doser. Di sini naon? Bot. Oh. Tah. Bot aya di sini rapli. Ini sora kayu putih. Bot. Oh, toke brudut. Bot. Oh, wah, omak meureun. Angin gede ye. Ulah kaget, bot. Salah tutup tarason. Si bot. Woi. Naon teh belentuk kitu? Teh inget teh, bapa bisa nedengean. Si bot. Atawa manuk beo. Ku kompak sih di tembalas. Si bot. Heuy, heuy, heuy. Gimana, heuy? Saya sering. Aduh. Wah saha wah saha. Saha geus. Kitu almarhum. Saya da Kang Osin. Kang Osin ge ngaru beuting ieu mah urang ka hipung urang we. Sebon. Cek. Di mana hoy? Saha si lain? Saha si lain? Tong heureuyan dewek oi. Dewek keur bingung. Ah, di leuweung ge mah bawa-bawa deuh. Heeh, kadekan. Keur kieu teh nyaho datang alien. Alien teh naon jo alien? Makhluk luar angkasa alien teh. Oh, turun ka dunya ulah teh kan. Apa sih luar angkasa? Luar mana angkasa teh belamanan ka dipaten. Be ditu. Si Ana mah ri alien. Tibayah teh ngulon. Oh alien teh. Eta teh luar angkasa teh. Nyaleuhun we kedatangan alien mah aneh. Heeh. Saha yeuh? Nu ka teu ing Kakak. Teh sora genteng hidung kudu apal.
Saha teh teu tadi teh euy? Maleng selain itu. Teh mangkeun wujud jeung. Lamun jama. Untung nyalukan ka jauhan ari nya malah laki. Sopan. Nah memang da aing teh sieun. Aing teh hirup teh keur muriling neangan tanding. Hanya cerang neangan lawan. Aing saumur hirup canyaho digetih sorangan. Wah, cok. Pang dodetkeun beuteung aing. Hayang aing kudu ka rumah sakit mah. Harus ilmu nang tangtek. Aing nyaona. Emangna aing teh sieun? Kira-kira aing mah ditu ka mana? Aing mah deuleuh di dunya saha anu jago tunduk ka aing mah. Percaya. Di pinggang Dani aya jago ngaranna Gatot Kaca. Eueuh. Depak ka di hareupan aing mah. Di jemrod wae. Emangna aing sieun ku Gatot Kaca? Awang jebrod ku aing mah. Cadu kudu kecil. Geuleuh aing geus dicacang. Gatot Kaca teh dunungan aing. Bageur eta teh ATM. Kasep angko. Bener sampe rupa hade teh eta. Berehan angko. Oh aduh. Hese neangan dunungan aing jar Gatot Kaca. Geus ya gelo. Heun. Aya karuwa sih. Geus ya geus. Kan bade ngahapunten ka abdi. Sah. Nah, sia geuning ceurik teh biji si mata nyaan. Bisaan maneh. Pun bapa udur. Udur. Naon? Pun bapa teu damang. Sakit. Bapa maneh geuning. Oh, hayang teh babari jeung si panon. Punten agan. Pun bapa udu atuh damang bangga agan nuhun nuhun agan mudah-mudahan agan cing panjang Yosua agan peperihan pun bapa atuh damang ningangan sirah abdi wae. Saha ngene teh? Belum usah ngene iki. Mun-munan dengan nyanyautan ge kan. Geus sabaraha poe bapa maneh geringan. Dan parantos sesa-sesa tengah. Naon panyakitna? Bareuh si sabeulah sampe ieuna teh socana. Sampeanana bareuh. Senal oge kula nu hiji nomor 42. Nu hiji? Nu hiji deui. Nomor 73. Laras agan sanes akon-akon kula sanes ocon. Pun bapa teh pati-pati ngantunkeun alam dunya ge saurna teh hoyong palay dilayan heula. Ur para gegeden maksad lemah pada nyuhunkan dihapunten bilih kenying bilih pakai tongan tunukan alam dunia khawatir khawatir kesegitu mabi itu acan tega abu teh sing jadi budak yatim can siap can siap itu acan tega abu tega jadi budak baong salila na samplak akolot ngeheseken ngeheseken kasepuh
sampai sambulan tarima. Ai kolot kajaman tepan dompet nate dirah-rah tete artos nate leuheung lebu disesakeun. Duit tadi coklat ganti ku seureuh. Tong nyiniran ai. Kaget ku nirahan ningali. Kaget ku nirahan ningali. Ingkang kasranok sateking marga. Agan, semangka pihatur. Diterima, Mut. Tiap dikit ke kantun. Terima, Nola. Duaan. Duaan, abis teh ulan. Syukur bagja kumbayangan. Kumaha maneh menang pansen milarian paman Arjuna, teh. Ah, lapur, ulan. Juragan pangaulaan teh kalau biasa nama pan upami pada angkat-angkatan teh pan sok nyamper ke abdi ieu mah teu aya dah. Teh serat-serat acan susul ka anu susul ka anu pan kitu biasana ge. Biasana ge kitu. Nanging ayeuna mah lapur ayeuna mah. Nya. Pas rame. Oh. Nah. Maneh nyaon teu? Naon lah? Kangjeng Rama Arya oge timungul pawenang teu aya. Lu. Teu aya geus tilu panggung. Teu aya acara ye. Teu aya Pak Kangjeng Rama Arya. Maksadna milarian paman Arjuna. Lu, tola. Geus kieu kaayaan. Ayeuna katurup katutup bapa maneh geuring. Teu damang. Paranto sesasi setengah menitu lebet cai-cai acan. Saha nungguan itu? Pun biang sareng sigareng. Kitu kulang. Ai maneh de kirit ka mana atuh? Numawi. Bari nguningakeun pun bapa teh cenah, agan. Ieu mah manawi, sareng manawi, manawi diuningakeun ku agan ka Gusti Prabu. Naon? Saur pun bapa teh ujang, setengah teh eling. Bisik dewek isuk pageto dicabut umur. Bisik piparengkeun dewek rumpak cengin di buruan. Kitu amanat teu teh. Alias maot. Iya. Aing geus hayang pangiheula jeung nunungan. Kitu teh amanat teu teh. Itu amanatna pun bapa teh mudah-mudahan we agan tiasa ngadugikeunana abdi mah daah teu aya piletaheunana. Ajri, abdi teh ulah. Kiraku dunungan kada angkat ka itu. Tewasa deui nyarita. Tewasa abdi teh. Dibejakeun ku kaula. Tah kitu kan. Saha? Anu diharepkeun ku bapa maneh? Kadayana, kan. Si gareng mah aya teh parantos nyieun peti dumeh dunungan bari ka itu. Oh, da jang naon peti teu? Peti modeh onangan teh geuning. Wadah amplop. Ah, entong sanes kayanya katang agan. Sieu mah sok dikomersilkeun. Nya. Sieu mah kolot gering teh dikomersilkeun. Nya. Gaja gering teh. Kamari we da kuma di pasihan artos gera. Naon? Ye cenah ka itu neangan sereh seureuh urang godog. Urang godog. Urang peureuhkeun. Nya. Kalah dibelikeun usup. Da bapa yang teri. Da lain ku usup teri. Sejamun urang ka pasar we teh teu teri. Jeung urang mah eueuh kudu di laut teh. Eta duit keur meuri martabak tea teu kacongcai. Teu aya kene. Aya di mana aya? Aya naon? Eta kitu saja binati palay di layar kununungan teh cenah jang meuli oleh-oleh. Daing teh geus teu sagala teu asup. Aya anu jadi
asa geus dina biwir teh cenah aing teh hayang martabak telor. Nya. Ya urang beuli we teu naon. Kaula teu naon lamun kaitu. Nuhun agan sadasana ge ya saha we anu haat. Kerasa ngalayan mungkin. Sanes, sanes teu terang dunungan sadayana nuju repot ka aya ni negara. Ye. Si gareng wagara rumah dunungan deh kadia kan ia teh kenteng dari pupus-pupus kan. Naon maksudnya? Nya maksud eta WC dipenet. Maksudnya mah hayang aya ganti meureun ngarehab tempat. Nya. Ya atuh teu aya halanganana. Dina lebah dia hayu urang ini. Ngandah perlu ditepikeun heula ka karaton nagara kawa Prabu. Mawi gitu urang. Manawi dunungan Gusti Prabu kersa nanging da ah moal mungkin ai Gusti Prabu mah urang. Ya pasti nagih meureun. Nitah kaula. Mawi gitu urang. Geus dibawa ka mana wae Umar. Ka Imanoea. Ka Tante Yusuf. Ka Tante Yusuf. Syah. Menekat torekan kumaha mun pegat tati koro teh duli geunggerong-geunggerong aing ari satu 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 saha muni heumpeung kitu reret atuh rek tiup teh sugan teh eueuh lomang muni loba lomang irah dek di omeanana ieu jalan ka dieu meuni lomang wungkul. Syah. Wa batara hot. Lah, wa batara. Wah, mana? Itu di luhur. Ih, baru di poka itu. Batara Rama. Gusti Batara Kresna. Alhamdulillah, Gusti. Kebeneran. Aya aka apa ai Kresna budak saha? Cing. Bapakna, heeh. Ah, kitu apal kana pencak kaki sia mun. Oh, saha. Budak saha, cing. Oh, anak saha? Putrana Bapak Dalang Nang Taryana. Jauh-jauh atuh anak Pasudewa. Jauh. Netes semplek nincak semplak. Ya kitu salah. Ih, paribasa sih eta dirugsa. Netes semplek nincak waduk sebenarnya mun. Ya, bungu manehna anu ngarusak mah. Numawi Jaya ngalihan da puguh abdi teh ngagugulung pun bapa ulah mah maot teh. Bapa maneh kuraon? Ai teun babari juuh si panon babari juuh si eta mah. Teuing. Nya. Mangih kasedih teh jaman si panon. Mangih kasedih teh. Tong borok kitu si eta mah aing mangih suung buruk jo guguhu ka ceurik. Naon maksudna ge? Teuing, naon maksudna? Kira suung ngerjeng jerikan dari besan bapak maneh geus samarpoe geringa sia sia satengah ulah ini teh parantos teu tiasa aya nu leupeut tuangeun boh leuteun oge ai kapala aya ageung martabak telor mah bejeung aya roti bakar da wala astajiga lamun sia init ka pusil dayeuh aing teh pakaulan pati-pati ngantunkeun alam nyiningakeun alam dunya oge aing teh hayang martabak kengeng mesir Gusti Batara Kresna. Ngerakeun anak teh si goblok. Kopi hapean kopi teh. Geus. Mun bisa dina ngomong serius kieu ulah heureuy. Teu boga tumpah-tumpah eta mah. Nya, teu jeung adeuh. Teu bisa ada. Ada biasa anak kitu meureun. Kaceurik-ceurik sia teh mah komersil. Segala rupa teh jadi duit. Teu bisa adaptasi. Teu boleh jadi duit we, sia teh mah tina segala rupa teh. Bener. Daing ngopang da kikian teh hayang loba duit. Tapi teu dijabah nepi ka yeuna. Aye geus loba aya nu maok ning. Eta teh barokah. Eta nu katingali ku maneh panyakitna naon? Awitna mah kulan turuwisen. Turuwisen.
dina teh sapira tuluy hareng sakang entok bareuh patuangan teh ena ai bareuh mah tiba heula bapa maneh mah dah panginten kitu rupina ayeuna teh parantos sagede emuk malihan sagede kalapa ulah gegerungan kulan mus-mus les temut di bumi alam ai abdi sedih teh tata cantik asa pulang tarima we ngan ukur ngahesekeun nyapekeun ngan jadi kolot ai kapal lain ai abdi pangna luntangan tunkeun lemur teh nampi utusan jentipun bapa cing cenajang pati-pati ningakeun alam dunya oge aing teh hayang panggihela jeung dunungan jeung saha we anu kersa ngalayan teh Eta mah bener aya ahna mah gede ka bapa teh. Oh, gede. Tapi aing geus keur cageur ngaganggu we. Di Pacilingan geura gejebur batu di baledog-baledogkeun. Atuh bapa teh di Pacilingan teh meuni rancucut. Hayuan aing deungeun-deungeun. Da kadengeun-geuneun oge tong kitu atuh da pika pika geuleuhun mun nya. Mati jeung ari ngomamatahan bisa. Kadengeun-deungeun sarua pika geuleuhun. Da kitu lah. Tukae priyogi meureun dunungan. Nah, musuhna eueuh. Eh, teh sakieun. Kumaha kan? Silwa kawon. Lapor kan tuh. Ai sugan teh nanyo aing keur geuleuh. Menako aci. Kabeh ikmat ku kuat. Geus nyem. Lah yakin itu nu bakal ele. Oh. Tadina boga kayakinan lagi. Hayang manawi teh. Kan. Kumaha? Hayang mareh di mana bieu? Lumawe kulan ninga Gusti Batara Kresna ka mana leosna? Sakila. Dupi agan kumaha musuh teh? Mebes kana. Gusti mabas ka anak kumaha abus kana jero taneuh barang disekat di kepet di dieu leungit pot ka jero abus sidik ngaliangna leungit tina paningali bete kang jero pami aya lemur mun caket mah di dieu naon ngan namut urek pukuna beluut teteh lain pikiranna teh ponoknya lain mun pungsa pisan wadagna ge pacul Ugu dah tanah tete-tete 2 meter belum. Dah jero kadang tete-tete. Kumaha geus nyebut. Isin ku Batara kaula nepi ka teu bisa ngareng seukeun nu kitu biasa. Sakadeuna deh. Di wirang ngongko. Mun aya jago kitu. Wah, ya teu bisa lewat ya kan. Jago mah biasana mah sagolet pangkeng secara pageu. Ari ieu bet kitu musuh hiji nepi ka tepi ka sakatewa. Da eta beureun cenah beureun teu percaya ka si Cepot. Lamun si Cepot dipercaya mah beureun mah nepi ka kieu. Tak kuah sih. Geus sia. Dunungan keramak ieu mah dibajikan. Atawa meunang panjokok cenah teu musuh. Ya, ka mana wae da seta mah kupaseal di mana-mana teh. Teu make pikiran sih. Ngomongna teh kitu seta mah. Ceplak paham. Cingol pandangan bae-bae. Lah pandangan di mana rumah? Lah. Tekedah make jeung bingung. Oh, bingung. Gampangkeun wae cing mah dah. Geus tong pasea. Apa kagan teh kagungan saderek? Saderek agan nu dihanap. Dihanap teh katuang raka. Iyo. Wah, wow. Unya agak depan kang kuasa derek dihanap. Saha kuuk. Sabok sia weh. Da eta di Banyolan wae, dudungan keur serius teh. Juragan Anterja pan dihanap teteh di catur pertala. Catur? Catur teh opat. Pertala. Pertala bumi. Geus. Udah saya tengok yang berang Alah, nuhun, kau lah tepoy gun Gun No,
Kaula boga lansir kakang antarnya. Kang, kakang, diaturan dan linggi. Mangga yai. Kaya mah, punten kan, punten, punten, punten. Capok siapa ini? Diaturan dan linggi kan. Nah itu di Banyolan wae si temennya. Kekeng. Kekengku. Diaturan dan linggi kan. Aduh. Ayah, ayah. Ini syukur nilap. Murukan ya, Batur. Puas, puas. Batur mah jaga ilmu. Baik. Anterja Rakana Gatot Kaca sampun dumugi datengar saat. Iya. Waduh. Gak atur ke semua baktos. Yayi, nuhu yayi. Ngespi omongin me, siapa omongin hirup aja. Yang teri-eri semah tapi hatur kulan. Gitarin mah. Kamu orang mah nge, segitu ke sekolah koler itu tuh. Kena hirup itu. Nah, agak teh kumaha ieu teh? Pokoknya mah kabdi diterima neul kabdi kumaha ieu teh? Eta sih di tukang naon? Di tukang. Jangan main hakim sendiri ya. Betul ya naon? Malik siapa itu? Malik atuh saha di tukang? Aduh. Terus. Malik. Agak siri. Aing saya tawa ya. Aing kakara anu podunungan. Wuluh. Tapi kada boga pikiran teu. Gan. Wuluh. Cuma kapi hatur gan. Bot. Gan. Don bot. Gan. Don. Cager maneh. Gan. Cager maneh. Gan. Gan cenah. Cager maneh. Oh, alhamdulillah ulah adi abdi mah. Pun bapa teh da banggar. Don. Pun bapa teh da banggar. Bapak mana? Hah? Nah, cina? Bapak mana? Cuma hukum, kan? Bapak itu tidak manggul, kan? Seberapa? Nah, seberapa? Nah, seberapa? Nah, kilo minggu, kan? Kilo minggu, oh, saya sih laku. Sudah teing. Nah? Sudah teing. Nah? Ya, teing. Jangan dulu. Bumawin, kan? Nuhun, akan saya cerita panggil yang nabi. Di rumah. Nah? Diuk. Nah? Diuk. Cina, diuk cina. Diuk. Ayo diuk di mana we gekna cina we. Di mana we gekna cina we. Hapunten we. Rayi Gatot Kaca kirang sopan bina. Kek, ayo lagi. Ayo aja. Eh, bukan lanjut yang ngomong ini tergus. Oh, bukan dengan usaha sewe, low. Tung pake high. Sembah kapi hatur. Lah, tunggu. Bejan sama pemanah kering. Lah, bejan sama pemanah kering. Sumuhun, kulan dua sasasi satengah. Nau pajak kita. Nau pajak kita. Panyawatna tidak bareh kulan dina panang dina. Juru socana paling katuhu kulan. Berwat, bener. Lah, lah. Ayang diterjemah ke? Ayang bener ente gering na. Leres. Jadi gait. Naon ngarana pajak kita naon ngarana? Lah, ngarana pajak kita naon? Lah. Bayar juru basa we. Naon cenah pajak kita? Duka julan. Bener ora? Sumuhun. Hayang teuing kaing mah tong nanya. Susah ngajawab Kang Lin. Mudah-mudahan ya kada kada moal, tambing.
Jantungan yang mau ya. Eta ku cilina juragan itu kaca menuhi cepet. Daing melila lambat ya. Eta ku cili aja. Ku cili aja ini aing mah. Eta kalajuk nepi ka duh ramah tamana aisi dawala ka aing. Hormat. Sajabana teh campelak teh puak paok di ka aing. Boga kabogoh ka di piheulaan. Eta aya aing boga kabogoh da di piheulaan ku eta. Siap lah, bot. Nah. Jaga dia. Nah. Jaga dia. Seperti bisul, bulan. Eh, dah ada siapa nak harap ngomong deh. Nau nanya kan penyakit bapa, ingin nau bisa. Daging cari nanti siapa? Eh, tak aku gancang cari, ingat tuah. Asal siapa ngain? Lah, siap dia, siap. Dah, eta. Cepat mana? Siap. Lain kakang nih ceritanya tuh. Lain bukan batur nih. Ayi kaluhur dawuh akang kahanap ya bareng siap siap hayo ya. Kurang bener, kurang bener teh sok. Sore sapi lapar. Nah, sudah tahu teh. Naon? Daek sakit tuh hoax ya, kita kajen. Sok ya. Eh, dolar tuh nyaan siapa gitu? Loh, atuh nanya batur ti haharenggang teh kalah disuntrungkeun. Kemarin nyeperti. Kan mah ada biasa da ieu memertikeun. Oh, sok atuh. Da merti. Sada sapi. Tong di sang seurikeun wae atuh. Da ieu mah tuh arek. Da nyepertikeun atuh ieu. Aya naon kaya kejadian naon Dimas? Numawi teu aya naon. Wah, atuh moal dituluykeun. Tamat atuh sakit. Tamat da wala. Atuh euy da wala sia gedeung euy. Moal bisa tanya. Ai ku batur. Ai ku batur butuh ataeun kitu gede amak. Gede amak. Cing da wala. Aya kajadian naon da wala? Aya musuh. Waduh. Teu kebejaan atuh kakang. Apa ayeuna goblok. Nah siapa jadi ambeknya kain. Esa dibawanya di wara cenah. Ye, da sia lila wae. Meuli ku aing diborong sakalian. Akang dek budak ka anak jung. Kaluhur sia. Kumaha kaluhurna? Naik. Ada tangka kalapa, aing kanapna deuleu aing. Ah, eta. Lah. Kumaha tuh kuring kaluhur? Kumaha sia we? Moal rek gelo mah kitu. Daing. Ke bapa aing ge. Naon, Kang? Kumaha awal teh ya teh atuh jeung inget ka bapa teh nya teh. Pikiran teh rusrah. Ieu bangsa can beunang teh. Mun urang mah euy jurang anter ya teh ngawa HP. SMS. Lah SMS na panginan teu. HP na merek ieu. Kumaha nya? Da kudu pugu. Kaon HP teh? Ya sia wae da. Uper, uper. Di Cipatat loba ngagarantung bodas mun. Tape atuh tamah. Koper sih tamah. Bunuh diri tamah. Tape Nopia kalau packing. Tung pakai nomor kalau packing. Heeh. Ieu. Duh. Aduh. Eta dola. Ari geus saweuh. Da didinya atuh bawa ngomong wae HP HP we. Lain ku leuyeun. Sia atuh make didengekeun. Dalam udah usia aku aing gitu bieu. Sian mau ngomong teh aing. Bina-bina teuing sia. Aing mun urang mah gabruk teu. Eta mun sabak-bakeun aing bieu. Lolep. Deh. Ampun. Dikersakeun ja. Reng. Kadieu sia. Kadieu sia. Mas teh kaos lengkalan ceuk ka aing teh. Lolo aing mah dititah teh mending ngulet.
lain ngulet meureun. Mangi naon sia di jalan lila-lila teuing. Pikir jeki jeung naon. Hampura reng. Loba kejadian ditu tumurukan teh. Teu kabeuli deul hayang martabak teh. Kasaha mi ape duitna teh? Kasih goblok. Dicepot. Kuasalah deui. Mah kapi atur lah, nuhun jang. Iya bapak mah mah. Tiba sare jang, tong diganggu. Wah. Nah, si teh duri. Jok si tewala, duit biak kusia untuk dipulihkan karena mertabak. Lain, nah si teh tewala nggak dukun maya. Jadi diuk tu pasia tu pasia. Mungkin mundur ke dek pusing garing mah. Dalam mana apa dengan? Eh, mah? Si katuna hercaija. Ken baik, tong si reng tong reng. Ada kena disukuan tamu mah. Halo, saya kena disukuan. Mah, saya kopi, saya teh baik mah. Gus tong reng tong. Iya, kudu. Saya ayah. Beda. Saya ayah dan saya lihat diri itu tidak ada di Hanaang. Jadi kata tuh mak ayah guru di pasar kerup itu ini buru-buru nak hercai. Nah goreng-goreng bulu ayam, goreng. Pulang, ayah nau nak. Nah ini tuh bapa yang net disuntik. Banyak disuntik. Mana siapa net itu jarum nak? Gusti. Wah, cilaka. Pak peluyan ya, Pak. Kena pasrah kene. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan nyeri na bakal leuwih atuh aing ngaran-ngaran maot teh teh bakal timpu nyeri. Eta teh. Pasti ya. Akang. Luntur dulur lah Asmaraya. Wah, teh dunungan teh baraya. Leungit pencakaki teh dunungan teh naon paeh bapa aing ayeuna. Edan, edan, ingat tinggal itu. Ciri kena, karena kadang. Buka dunia syakumah, karena sudah yang nyawa. Sana kena dua ruwati, kau yang diserang. Maju gitu perang yang lain. Kali kali omongan ada pada suapan dia. Suapan ada pada. Kali, kau yang kali. Dek di kumaha bapak urang, Gusti. Lain seri Reng abe cager lamun teu cager mun teu cager pasti meureun maot aduh bodoh jeung singkil we tuh asupeun deui yeuh reng haling reng abe cager haling kudu dia sia kareng blok deui blok karunya ku polosna si Gareng. Sumohon urang. Tobat teuing Gusti. Mun dijuljol ye makhluk bieu monyet bodas ada monyet beureum. Bisa ka monyet beureum maka. Eta si Pahang ngomong bisa kitu. Tapi tinggal rupa tukang lah. Hayu awak halus hayu beungeut tapi kamu rasut kitu. Barunya ya pangawakan awewe nepi ka kieu. Aing teh rek maehan si Bima tah si kurang ajar. Aeh henteu. Nah geuning kalah sakeur deui. Salah sia atuh. Dek ngalanyawa batur nyokot layang jamu sekali musada. Eta teh layang jamu sekali musada teh pan modal panawa, modal Bima. Belegu. Ayo Bima digoreng, ayo modalan kusia dicokot. Bener. Dasar kemana karep ngomong je, abong awewe jiwa pareman. Bangsat. Jablai kan. Utang pati bayar pati. Bangsat siap jablai. Wah, syukur aja. Kumaha? Cek Bang One kumaha? Eta monyet euy. Tepat kitu sasaran. Wah, pas pisan Gusti Bang. Nepi ka neuhneur kitu. Nah, di akang atuh. Tong diplong wae deuh hartina. Make lurah teret deuh sasaha.
Eueuh saha sahanya? Eueuh. Da babatur. Babaturan mah misah istirahatna sokenya. Nah, saya ditanya eueuh saha saha teh anu nimalan saha? Da bisa imah atuh. Nek ka karunya keur mangaye. Aduh, ampun. Kumaha jemot? Hengeng lah. Petik dimanfaatkeun. Tenang. Aduh, ya luar biasa. Eta atuh da. Ngagoreng batur, ngageuleuh batur dek diala nyawa batur. Oh, da dina bibirna ge beda da. Sarua we jeung diwawarkeun ku maneh. Goreng bibir. Alah, moncongnya kek si Angap, moncongnya kek goblok, ya. Capek. Alah, alah geus kalot Angap ya. Agan, agan. Loh. Naonana si Bima sia? Dewek. Heuh, guruna. Yah. Apa percayaan, Kang? I don't believe you. Paduli teh goblok. Nah, sia kaos nu ngarti we naon artina bieu? Beuing. Ban bitu. Juga teh ban bitu. Aing teu percaya ka sia. Paduli teh ing. What? What modar sia? Duh. Anjir. Eh, buat oi usikna oi. Aing apa sia guru sia Wahyu Effendi nya? Percaya. Nyawaan geuning cing. Weh ya sia. Wata aya goblok wat. Duh. Anjir. Eta gerakan nepi ka kitu. Ya sia. Luar biasa. Wah. Eukeur beungeut goreng patut teh. Berwes jabrik tare nyisiran. Taramani si berwe si taramani mata goreng nasi jempe nah walah ini si goblok jempe tengah hujan ini yang itu coy duh kuat Dah gitu ai hirup ku mari tukang teh ah. Ai geu ku manu mawa we ah. Nya. Kitu tah turun. Saka eling ge aing mah. Ku manu mawa we aing mah ah. Ya anuy. Jeung wargi teh kitu. Lain eta mah aneh ku Gusti Batara Kresna. Heeh, kumaha jalan kaluarna teh lintang tineang gering bapak dewek taeta